jangan lupa like dan subscribe. Bahasa doma, bahasa Jawa nate doma teh. Makanan mama sobari disebut we mama ciwet. Punten. Kuwaroka khidmat kalau jadi guru 12 tahun Pak Punten. Sanajan dari ajar alif-alifan, sanajan tengaji, sanajan salamar-lamar kitab acan Punten. Kuwaroka khidmat kalau jadi guru, hormat kalau jadi ajengan. Hampura. Ku Allah diwaris ilmu untuk kehartiku akal. Setiap muka kitab jadi bisa baca, kitab iya jadi bisa baca, kitab nama jadi bisa baca. Sehingga seueur santri anu sararumpi ngawas ka mama sobari, ka mama Cibedus. Terus mama Cibedus ngaluarkeun santri anu sangat terkenal fenomenal di Jawa Barat. Opat sadayana jadi wali. Kahiji mama Kersek Garut, kadua mama itu tuh mama Banjar, terus mama Gudang Tasik, mama Cimanguk Tasik. Pak, mama Cimanguk Tasik teh mama Tobri. Mama Tobri teh gaduh murid namina Ang Nuhgen Cianyur. Karomana Ang Nuhgen tuh Cianyur saanu teu ngina. Salah sawios ngalungkeun ka lempak kolot, Pak. Harita keneh tuh langsung jagung. Hari tak kena langsung kalapaan tebuahan. Kalapa. Ada kan orang pegunungan lah, termasuk orang batu gajah. Kalapa ngus buahan. Anggar oke kalapa mah kalah. Kalapaan. Eta karoma. Nah, anggu gentur. Naos nak mama Tobri. Mama Tobri naos nak di mama soba. Sobari. Kumah eta karoma nak nubikin kaki tu. Barokah khidmat kanu jadi guru. Maka nak kade bisi tamelar kanu jadi guru. Kade bisi tamelar kanu jadi guru. Tapi kerkan tu apal, tu peduli guru na boga biasa tawar lu. Bisi tak apal guru na teh bisi dan mesti bayar tawa aja. Bisi tak apal guru teh hayang meresen masjid hayang naik ke di kaluhur kalaka harehar. Ampura kasih. Komo anu tepikeun kana musuhan ka ajengan mah hare-hare dipenta duit. Ayo urang sumbangan ieu urang naikkeun di masjid. Terus urang ngalegaan tanah ka paling ditu kalaka hare-hare. Assalamualaikum. Aya sumbangan ka masjid. Kalaka pura-pura sareh. Kalaka pura-pura sareh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cek di jero teh. Teu aya jelema ari nu ngajawab sah. Kitu tah urang cirikeun anu hese jeung teu peduli kana program ajenganna. Sia modarna teh eueuh nyawaan. Itu makana kade kudu peduli, kudu khidmat ka ulam. Komo ka guru ngaji? Yo ibu ya zaman baheula mah. Sanes kantos alit heula ibu-ibu ieu. Kantos. Kan kantos parawan heula. Alit kene dijajakeun ku ibu Sareng Ramana ka ajengan seunang ah. Seunang ngaji. Zaman baheula mah da ngelek hayam, ngajingjing beas. Bahkan aya rezeki leuwih mah beas nage dipangul, cicit-cicit ari ayeuna lamun ngajajak murang kali. Sok mangul beas tarang. Usaha ada daerah nanti cing di dia. Mending pindah ke RW 10. Lebih enak di situ. Itu kan. Ada ayam barokah kumaha budakna. Manfaat ilmu na kakolot na hormat berbakti. Ari nitip kenal ge tapi kenal. Ingat-ingat ge teu sadar-sadar acan teu jadi guru eta. Rek barokah kumaha ilmu. Eh kahartos ieu kahartos. Alhamdulillah. Pinter urang ge mah cerdas alhamdulillah. Tong lila-lila ngaji mah da geus ngartos cenah. Naon lila-lila oge ka olah-olah nun penting mah ngar. Cikin hartos cenah pinter. Henteu. Komo ngaji jeung teu ngarti-ngarti mah. Kapanjang-panjang kacapek-capek. Terus keringat teu ngarti-ngarti geus ah percuma kan ieu ngartos tawan teu jadi bingung ngajawabna
Jadi kumaha atuh teh atusan wae? Tabelingan kitu, Pak. Ye sia tong bogorah ngamulyakeun jeung anjung ngagungkeun Kanjeng Rasul. Cacap-cacap ngamulyakeun ngahormat ka ulam, ka guru ngaji, ka ustad, ka kiai ajengan setempat. Allah bakal diwaris perkara anu moal ka hati ku akal mulia hirupna bahkan tepikeun ka akhir. Ye. Riwayat anu kadua ramana Imam Al-Ghazali, naon sababna Imam Al-Ghazali tepikeun ka masyhur tabahur ilmuna bahkan raina oge luar biasa jadi guru besar bagian tasawuf. Raina teh sing horeng barokahna teh ramana Imam Al-Ghazali ngahodaman guru. Jadi guruna Imam Al-Ghazali teh setiap aya pangabutu priyogi anu tahramana teh kuramana teh siap selalu membantu. Siap sedia naon apapun yang terjadi dibantos kuramana Imam Al-Ghazali sehingga barokahna eta kolotna hikmat kana jadi ulama diwaris ku Allah murang kalihna dimulyakeun. Makana lalajoan ku sadayana, lamun mah aya anu ngapati kana jadi guru, hormat kana jadi guru, khidmat kana jadi guru hampura. Sok tingali turunanna bakal jadi aya nu jadi ulama gede atawa sukses hirupna di alam dunya, wajah hirupna di masa yang akan datang. Amin. Tapi itu hoyong urangkali sukses hoyong. Nah, wajah ngahidmat tuturkeun ajengan, tuturkeun guru entong ngupang entong ngalah. Tong ngalah wajah. Nah, iya mah ayu kurang naikkeun deui ieu masjid teh ieu ditaikeun deui ieu ubah tuh ubah. Oh hoyong ubah tah atuh nya mudah-mudahan sing arana geus milik sing arana geus rezeki amin ya. Atuh bapa-bapana sing naraek darajat jeung pangkatna amin duitna sing seueur amin amin hari amin. Oh, sok ibu ngadoakeun ka caroge sing seueur dan sing agung gajihna. Alhamdulillah. Sok ngadoakeun ka caroge sing seueur duitna. Sing naek pangkatna. Tah ku abdi dibere nyaho. Cilaka lamun ngadoakeun ka salaki kitu. Naon sababna? Lamun salaki loba duit biasana kosok ngabangun imah di anusa. Motor anu tadina bek jual jadi Supra tapi kan kajadi NMAX loba duit kene tetep meuli mobil imah geus dibangun motor geus anyar mobil geus anyar naon deui ieu nu anyar sia kitu naon haji jeung sulasuri jiga nu rumasa pangalaman di kana mah kacau si abah tah cik atuh cik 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 ayeuna rek ngadoakeun deui moal kacaro ge loba duit cirianta pamajikan saha eta aing ngalah salah dina tarawih cirian dengan pemajikan aing teh. Ngadoakeun olah leuweuh. Mana aing mah geunah tah ka pemajikan tara doa ka loba duit. Pak duit ka maneh ngadoa. Wah, si Uus tadi cilaka. Salah. Moal ngadoakeun loba duit. Ah. Emang tong dibere duit, tapi dinoakeun tong loba duit. Ya. Kumaha Pak Haji? Serius eta pengalaman? Wow. Kacau. Jadi kumaha eta bade ngadoakeun caroge seratos? Teu ikhlas nyebut bade naon ge? Teu ikhlas bade. Oh, seunah imah dibangun. Pantung geus anyar, motor geus anyar. Wah, meuli teh kabeh anyar, tah salah imah mun duit loba keneh. Pamajikan Moanya Rido ente? Kan bahaya pak sing Rido kereyeh we nu ayah nu ayah
atau sana ujang dah apa nges kolot nges aki-aki kieu mah sini ge nges kolot ngeun bae lumayan dicelok dicolok melok dicabut manyung nah lama nih keun bae keun we hoyong nikmat mah engke we di akhir. Sanajan si papa kolot karijut hideung begang hirup deui. Lumayan. Lumayan. Daripada lumayan teu boga salakinya. Eueuh cocohoan teh. Geus kolot ge lumayan lah aya latolatoan. Tos. Kewe di surga. Bu, ibu ahli surga mudah-mudahan jadi ahli surga saya. Caroke ibu engke di surga moal diga kieu hideung caket teu moal. Moal ompong moal. Kumisna ge moal bodas sawarek. Kumisna moal diga si Ustaz Agus. Kasih dina Allahan. Moal. Engke mah bu caroke ibu di surga teh setiap aya angin ngahilimir set. Berubah jadi beki kasih, jadi beki cahaya, jadi beki hurung. Di saat ibu saat gusti cik atau sana juga aliando gusti eta ya hiliwir angin jadi toming eta jadi toming beki kasih beki saat ayah angin gusti jadi Roma Irama jadi Roma Irama tapi Roma Irama bahula toki Roma Irama ngayun setiap hari ibu bisa gonta ganti caroge tak itu hari surga. Siap jadi ahli surga siap? Siap. Tah itu nu paling cepet widian salaki awin. Geus apa? Mamung. Pak eta teh lain teu rido-rido teuing bakat ku bobong jeung nya awe ka salaki. Ngan sok ngabohong. Ari titah kawin deui ulah ai pagawean nyarekan wae. Hare-hare we geus sare teh nongongan we. Sagala tarason di pusat-pusat. Pautan atuh salaki sakalian hayang nyeuna. Bau jubluk. Sakalian dicium teh bau tarason. Napel kana bibir teh cembing. Bareureuh nyong-nyong. Kitu nyerpis alin. Titah nyanu ulah salaki. Jadi kumaha ieu teh? Hoyo ka surga hoyo. Hoyo. Peni ras ngomongna ge. Si teteh tepi kena jawab saing kumaha. Tos. Tah kitu doakeun ku si bapa ge sadayana si kangge bagurnya. Cing setia. Amin. Kuninga setia setiap tikungan ada. Tos, lanjut ke tah siahapura keur bapa-bapa ahli surga tah bajak makana sing sabar sing ikhlas sanajan bojo cerewet loba nyarekan wae keun bae antep daripada kapancing kudu ngurunkeun ngaragrakeun talak mah mendingan keneh kaluar ngusup ngudut oh tadi itu jauh di imah gak usah lagi meretes serangan gitu tah lamun are pak wani itu keluar ngus kusur weka kamar bere lato-lato rekwe ibu-ibu mesti bere lato-lato gitu sumpel we lamain aku 500 ribu lu bareng rekwe tuh gitu. Jadi sering banget tuh ngadoakeun caroge loba duit, loba duit. Siap? Siap. Bingung. Kawin deui ku ah. Tah geuningan kitu, Pak. Cacap-cacap ngamulyakeun guru, cacap-cacap ngamulyakeun ajengan ku Allah diwaris perkara nu teu ka hati ku akal barokah hirupna dunya bahkan tepi ka akhirat. Atuh ngamulyakeun Kanjeng Rasul.
Kanjeng Rasul. Dina kitab dijelaskan dina madari Yusuf'un halaman ka-15 saur Sayyidina Abu Bakar, man adoman li maulidin Nabi sallallahu alaihi sing sahajal ma'anu ngamu yakin kana kelahiran anak Kanjeng Rasul. Saur Sayyidina Abu Bakar, kana rofi'i fil jannah, bakal bukti eta jalma anu ngamulyakeun ka Kanjeng Nabi kusabab maulidna. Rofi'i fil jannah bakal jadi batur kami engke di surga. Sursaidina Abu Bakar teh taite budak-budakan jeung sarisareup jadi sababiah urang sejatah di man otak di man mulyakeun ngagungkeun kana kalahiran anak Kanjeng Rasul. Engke di akhirat urang bakal dibaturan sasarengan sareng Sayidina Abu Bakar. Hoyo. Hoyo. Itu jadi lamun aya anu ngomongkeun keur naon seuneumunudak Nabi teu mere contoh montong di deung. Montong di deung harus keneh leuwih percaya ka Sayidina Abu Bakar daripada ustaz jaman ayeuna anu ngalarang kana munudan. Satuju. Kitu tah. Wajib percaya ka murtad hukumna. Lah teu percaya naon sababna ceuk Kanjeng Rasul, alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Wajib keur aranjeun kabeh nuturkeun kana sunat kami sunat Kanjeng Rasul, wa sunnati khulafaur rasyidin, jeung sunatna khulafaur rasyidin. Saha khulafaur rasyidin teh? Sayidina Abu Bakar, Sayidina Utsman, Sayidina Umar, Sayidina Sayidina Abu Bakar anu ngagungkeun kana kalahiran anak Kanjeng Rasul, kana rofi kibil jannah bakal ngabaturan kami engke di surga. Alhamdulillah. Kitu tadi. Saur Sayidina anu kaduana teh Sayidina Umar. Saur Sayidina Umar, man angpaqo dirhaman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sing sahajalma anu nimpakeun duitna sanajan sadirham, mun ayeuna mah receh 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Aya anu sumping panitia bade acara muludan, cik dina dompet aya 100.000, 50.000, 20.000, 10.000 jeung 5.000 nu dipasikeun duit kumana? 100.000. Hari hayang di surga, hari kanakan saya panitia mere 5.000. Sok anu mere 5.000 ayeuna kaluarkeun buruan beureum. Bade moal deui. Oh, sikap lagi moal. Tapi da saur Sayidina Umar, meskipun recehkeun bae kumaha jeung Sayidina Umar. Pakon ahyal Islam sanajan 5.000 kok 100.000, 500.000, 1.000.000, tapi pakon ahyal Islam sarua jeungah hirup-hirup Islam. Kitu tah. Alhamdulillah. Kita makan atau receh ke mereka deh. Cinta. Tahu ni suara siapa? Dicirinya. Kahto sadayana kahto. Eta Sayidina Umar nu katiluna saur Sayidina Utsman, sing sahajalma anu ngamulyakeun kana kalahiran anak Kanjeng Rasul, bakal dicatet eta anu ngamulyakeun Kanjeng Rasul teh seperti syahid miluan syahidna teh dina fi waqatil yaumi badri wal hunain, seperti mati syahidna perang Badar sareng perang Uhud. Tak itu ngamulyakeun Kanjeng Rasul teh. Tah atuh mudah-mudahan urang yeuh entong unggal taun kuduna mah unggal poe. Unggal poe kuduna mah meh ajengan setempat para rajeng. Meusi entong ngujar rawu. Nu dararukeun poe cenah pinuhan. Makana hapunten anu kasuhur ya abdi kumawantun nya ka para ustaz ulama setempat, hapunten anu kasuhur nya didoakeun ku abdi ulama-ulama setempat, meskipun masyarakat umatna teu peduli teu mudah-mudahan sing sabar
Amin. Heudah ceuk Kanjeng Rasul nyepeng agama malir di ibaratnya pengruhan. Ruhan. Dicepeng aduru kana leungeun nyiksa nyeri kana batin aing bawah. Beas kurang listrik bingung keur bayarna budak biaya sakola biaya resiko. Bingung arek gawe ieu masyarakat kumaha ditinggalkeun bisi malaluntad. Ari diurus eueuh nu peduli, ari diantep bisi kalaluar malaluntad. Kitu tak wayahna. Sing sabar. Duh, nyebut sabar lagi mana nyeri hati. Gembae. Tak ke balas dendam dia parajengan ieu setempat, dia parajengan setempat. Biasa balas dendam bisa. Di saat jamaah umat aya nu maot. Balas dendam kabok edan aing. Udah kaajengan-ajengan setempat teh mikot hare-hare wae. Lamun aya nu maot. Bawa ka Citarum manianana leleb-leleb. Ada bawa seti mobil, jeung seti motor sudah disemprot nini-nini. So, emas yang kita tos dikurekkeun, satusna dikurekkeun kan sina anu terakhir ngalangkah ka tujuh teh mun karjeung akhir supingnya. Naros. Bintangnya anu maranaon teh teu sadar manehna teh geus maot can sadar. Sadarna teh eukeur nonton TV, sadarna teh eukeur ulin, sadarna teh eukeur nyaoh handphone, sadarna teh keur di pasar tongeng, sasadar diingetna teh pikiran teh keur aya di kantor, can sadar manehna keur maot geus maot. Maka napas malaikat nanya marbuka. Kakacuar cengir. Saha sia pangeran maneh? Kalau kau ulang-ulang dah, disiksa ku malaikat jebret kakara sadar. Ulung ampun. Cokel deui eta ku malaikat tanya deui mat nabi yuka saha sia nabi maneh teu sadar kalau kacungar cengir eta ditanya ku malaikat mat nabi yuka kalau kan selfie ieu selfie heula hanya di alam kubur jeung selfie eta disiksa deui jebret tapi keur ka mabes dicokel deui katiluna pas ditanya boborowokan tadi nama ampun tulung pas ampun tulung tulungan katilu kalimah lain gitu kalakah Ustaz Agus Ustaz Agus rewas malaikat bengong. Nah sia tadi tulung tulungan ampun ampunan ari ayeuna boborowokan nyebut Ustaz Agus saha eta guru abdi. Naon kitu? Kan abdi teh sok ngiring pangaos. Kan abdi senantiasa rarakatan salat, tiasa doa wudu, tiasa tahajud, tiasa duha, tiasa salat. Ku anjeunna, ku abdi teh cenah dibimbing. Bener eta teh sia teh guru maneh. Leresna diteangan eta Ustaz Agus. Sat ditinggali teh ngajentul keur ngajeun nyepeng jeujeur. Dan eta ajengan bener seneta guru ngajina balik asia salah guru senang maneh nah senang guru maneh masuk nyepeng jujur tak kade makanan entong salah milih guru di sinengan guru anu entong senang tahlilan teh entong solawatan teh entong muludan teh entong rajaban teh kade entong salah milih cilah. Jika kitu nah malaikat teu percaya urang sanang guru. Nah kitu nya nyepeng jujur. Kade mah jual jujur teh. Mun dikukut. Bikin si Pak Haji tah. Tah, pas ditanya ku malaikat, "Lah rasalira teh Ustaz Agus?" Ah, langsung jawab, "Lah rasana Agus Ustaz Agus." Itu senang ayat Ce Imas. Ayo Cik Imas aja. Mertuana. Aduh siap. Cila. Wah, usirakan Cik Imas.
Pokoknya kumaha kitu ibu sudah disiksa gogorobokan tulung-tulungan ari katilu kalina cing gogorobokan nyebutkeun ngaran mane nya kumaha kitu heueuh sudah barokahna boga guru mah moal disiksa bakal dipindahkeun makomna disarangkeun ke jeung guruna leres ka teh murid nya sudah muridna mah murid eh tapi mah kan sudah mertua ngarengan teh apa ngaji lah loba sare sebenarnya. Nyorojol deh malaikat. Salah sana yuk. Itu sana ya cenung dan cemimin. Ayah cenung cemimin ayah. Ayah ayah. Beda ayah beda. Cenok ayah cenok. Ayah kabe. Ajengan setempat dari nyawa kuabdi. Balas dendam. Baheula hare-hare keur di alam dunya teu peduli ka urang euy. Pas datang malaikat, sok ngaji ge beja pura-pura teh duka teu apa. Kalau edan malaikat siksa we tuman. Asia. Nah, ustaz di dinya mun juga asa ditulungan. Meni sori kitu kikieuan. Tah kitu duka teu wae padahal sok ngaji hareupeun. Duka malaikatnya kunaon eta jalma eta nyebutkeun nama di dieu disiksa eta disebut ditanya anu teu apal ditanya anu kalakna huleng ayeuna teh disiksa jeung disiksa tanyebutkeun sareng salira teh guru oh kitu ah duka siksa we kagokeunan malaikat sia makanan nu tamelar jeung hare-hare ngantepkeun ka guru ngaji maka ustaz sia disiksa di alam kubur nage hoyong kitu hoyong berarti ulah tamel tah kitu geuningan ieu cinta yang tak dimuka guru teh tonggo bara hirup di alam dunia bahkan tepikeun ka alam bajak oge nyala mah geuningan kitu tah tonggo bara ngagungkeun ngamulyakeun kanjeng rasul cacat ngamulyakeun guru ajengan kiai ustad ku Allah dibere barokah kitu tah siap kita siap siap geuningan kitu. Aku sama bawa yang mau selalu lahir ini. Sok atuh selfie eh kedua tuang gala gitu tuang sok ah tuang gala kurang istirahat lah setengah jam yuk taruang gala wae entong lanjut ke hari ini dia biasanya sok tahu sabaraha ngaos 12 serius yo dah kurang-kurang nama bu ngaji di mana-mana beeh kong wadu aja nana serius mah kalakan nunutan kalakan nunutan dan kurang-kurang nama yeuh ngaji mah gogodaanna teh weh ceuk burung ngaji setan teh mah bawa paku mah bawa tipung diawurkeun sok tingali nyapa non wah ieu tadi nangluh eta teh kapur kan tipung setan. Anu kaduana sok ngawurkeun paku, sok dateng ngaji mendateng ngeunah diuk. Asalna emong. Jadi sila. Tina sila. Jadi kieu. Eh kawe si Abah tingali. Makana sok tingali bapak-bapak lamun jumahan. Neneangan teh mau kejeung tihang. Kareang nyarah teh, makana ibu-ibu sok teh. Da jadi nangunya, geulak cileur, geulak. Nyarane weh komo ayo setan geus canggih ngagodana teh lain ku tipung jeung ku paku tapi ngagodana teh ku handphone nyo handphone weh sok aya nyo handphone aya aya teh se jelema aya nyo handphone aya aya mana di luar. Wah, berarti setan ke bawah di luar. Tuh di dilebat mata ayah. Saroleh balalagu. Alhamdulillah. Nah, gitu benar. Wios itu jam 12, Wios. Iya. Tapi kan ke jam 1. Iya. Luar biasa orang dia mah euy. Serius tah ieu? Iya. Tepuk tangan dong. Siap tapi kan ke jam 1. Iya, apa payung mah siap tapi ke jam 1, Bah. Ayam udun barinya sepah gitu
sok bari udut bios bah nyesep we komanu asbak bari udut we oh untung-untung ngacung bari dia ngarti merek udut atuh tah oh ngebur terus ada cara dipake menara ieu naon buah oh ibu-ibu seneng ulah asup mainan atau balalanger pernah iya masih di NU lain NU di NU masuk ada dulu ada oh yang dibawa ke persisnya ibu balalanger bapak-bapak alhamdulillah di Robin amin lanjutkan mbak Fira keras tuh Duki kemana tadi teh ada udun biasa nama sok mama duit koma duit proyek sok nyawer biasa nama atos adek adewek temere awas ya ceria soalnya lamun ayah dangdut di kelurahan sok nyawer karena yang nak kepadanya wetu, terus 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 dia susu siap susu biasa mau ngaji saja binan di pasihan kopi teh weudeung susu eh kalau kasur de awewe ngaji atau awewe awewe susu mah Ini kawin jeung pamuda isukna kejer. Paring 10% paring nyedot susu anu kadaluwas. Pek abi bali ngaji ti dieu jeung tanding. Karebean. Antong-tong geus susu. Geus kopi we. Kopi we. Ah, bapak-bapak, Pak, tos kitu. Sing sabar ka bojo sanajan galak, sanajan cerewet, keun-keun baik. Di saat sabar kurang Allah bakal diberi hadiah. Insyaallah innallaha ma'asabirin. Ah, Allah mah bari sarejengan jeung jami anu sok sabar teh Pak teu aya watas wangenna makana ku Allah diberi derajat anu leuwih tibakan batur. Anu sabar mah. Makana bagja Pak keur bapak-bapak. Lamun dikersakeun jadi penghuni surga. Tah sajabina bojo ieu teh Pak ku Allah bakal diberi pendamping 70 bidadari. Eh bidadari mah. Ku kulis jeung caang mencangna eta ceuk pun guru lamun cingirna ditololkeun ka alam dunya sakabeh listrik anu caang-caang termasuk matahari pareung ku hurungna eta cingirna bidadari. Ku kulis-kulisna, Pak, 70 bidadari. Per bidadari na susu buah dikali 70 140 susu tiap hari harus kacang mani loloh hei itu juga lu di imah pak lu di surga mana ting ting dan itu pak balik-balik ni, dasar kalian nyusulin budak pokok itu kan kena kelek ketukang, budak dari itu ditukang nggak mau, naon ibu yang batuk segala, toh makana sing sabar, tak momentum ieu ibu urang muludah, mieling ke urang sadayana.
yen anu pun dituturkan teh akhlak Kanjeng Ro. Lain akhlakna Abu Jahal, lain akhlakna Abu Lahab. Kumaha akhlakna Kanjeng Rasul? Ya, tong panjang kli, ieu terakhir, ieu terakhir. Kanjeng Rasul teh bu hiji waktos pas ngantos ngantunkeun Sayyidina Abu Bakar sumping ka putrina. Kan ditik ka Kanjeng Rasul, anak king geulis teu aya sunah-sunah Kanjeng Rasul, nya fi'liyah takririyah. Jeung kauliahna kami apal cing cenah Nabi si aya anu kaliwat sunah Kanjeng Nabi anu ku kami can dipigawe kumaha ceuk murang kalina Siti Aisyah bapak aya sunahna Kanjeng Rasul teh tos subuh enjing-enjing sok ka ditu angkat ka pasar tah di pinggir pasar teh sok ngahuapan jalmi anu lolong aya nu lolong sok menta-menta cicing seuna di pinggir pasar dihuapan sok dihuapan dipasihan tuang roti ka mana mah mana malah susu oh awas sama susu nini-nini ah lanjut ke oh geuningan ngincip dah satusna subuh Sayidina Abu Bakar enyak we iya iya pun tanya supaya enggak melebar iya teh akhlakna Kanjeng Rasul ditinggal ku Sayidina Abu Bakar enyak aja anu lolong sing horeng anu horong nata Yahudi ah enyak we ari pas disamperkeun ku Sayidina Abu Bakar nah anu lolong Yahudi eta teh kakah bari gogorogokan kade sia tong percaya ka si Muhammad kade si Muhammad teh tukang sihir kade si Muhammad teh tukang tipu kade si Muhammad teh eta teh tukang bohong ngadek-dek eta Sayidina Abu Bakar Allah ngemutna ieu kumaha Kanjeng Rasul unggal dinten unggal poe mang taun-taun ngahuapan eta anu lolong Yahudi bari jeung eta anu lolong teu eureun-eureun bari gogorowokan kade tong percaya ka si Muhammad tukang tipu kade tong percaya ka si Muhammad tukang sihir si Abu Muhammad teh sanes tukang bohong kapaya lamun mah cik si RT dirinya RT lamun dirinya mere duit kanu lolong dihareupeun dirinya keur mere duit bari ngahuapan tong percaya ka si RT tukang bohong sanajan loba proyekna nyeun kanopi nyeun pagar nyeun kalis nyeun Anderson yang lain-lain sok poho jangan ngeh kade tukang bohong tukang tipu kade sok disulam gitu tah kumat kira-kira dirinya lamun aya nu lolong hareupeun rek mere duit jadi diberena atau balik deui jiga nama ku dirinya dirantor kagok aya jiga mah di elas sakalian kana tihang listrik Sayidina Abu Bakar buka lakah nangis batuan si RT. Tos. Lanjut ke? Lanjut. Eta Sayidina Abu Bakar bari ngadeg bari jeung amak jeung keuheung eta kabayang sawarna Kanjeng Rasul. Mulia akhlakna Kanjeng Rasul sanajan dihina dipitnah dijejeleh mang taun-taun tetep ngahuapan. Sayidina Abu Bakar bari ceurik bari ngadeg bari keuheung eta masih geuna. Bu. Masihkeun roti kana pananganna eta Yahudi buta. Pasti kadawalkeun kana panangan eureun tangawak wauna teh eta Yahudi buta teh bari ngagorok saha sia maneh maneh sia saha maneh lain anu biasa sok ngahuapan kuring maneh lain anu jelema biasa anu sok mere ka kuring naon sababna leungeun teh teh hese nyokotna roti ieu bibir teh teh hese keur ngagayemna eta roti sing goreng mah Kanjeng Rasul teh dibubukeun heula Kanjeng roti teh ieu roti teh ieu di teh poe heula
langsung diuapan ku pandangan Kanjeng Rasul karena sumutnya ke si Yahudi si gel kita. Ari sedina Abu Bakar, mari kana pandangan, berarti kan kudu ngawapkeunnya lurah. Langsung ditepak kita pandanganan sedina Abu Bakar. Saha sia maneh? Maneh sia saha sabenerna? Lain anu biasa sok ngawapan lain. Sayidina Abu Bakar teu ngawalerkeun ka ceuring ngadukung. Eta kabayang mulyana Kanjeng Rasul unggal poe dihina, unggal poe dipitnah, unggal poe dijejeleh. Tapi tetap sabar ngahuapan eta Yahudi buta. Kumaceuk Yahudi buta, saha sia maneh ka ceuring? Buru sok ngomong seuna, jelaskeun ka kami. Sur Sayidina Abu Bakar, yeuh, isana sebenarnya mah sok ngahuapan salira teh geus mau. Tah kuduna mah jelema eta nu jadi nabi teh. Kuduna mah jelema eta nu ngaku rasul teh. Lain jika Muhammad tukang fitnah, tukang tipu, tukang bohong. Beukeut tarik Sayidina Abu Bakar ceurik. Rupanya tak goreng tah. Ngurus tunjung eta Yahudi. Tapi ku mulyana akhlakna Kanjeng Rasul. Sidina Abu Bakar beuki tarik nangisna bari ngaharewos. Kisana justru anu sok ngahuapan hidep teh anu sok aneme eta disebat-sebat ku hidep teh justru eta anu salamiin ngahuapan maneh langsung tah. Ngadek deng eta Yahudi buta bari tongkatna dialungkeun bari nyangarawuh ke si Gehan kulana diawurkeun kana si Ah. Eta Muhammad teh anu salila ieu ngahuapan uing. Gorowok teh ceurik. Kuduna geuna aing teh iman jeung Islam ti baheula. Naha ayeuna geuningan geus maot. Aing dosa sina salila ieu teh nu ngahuapan teh kalakadi. Diomongkeun kalakadi fitnah, kalakadi gogoreg. Geuning aya mah kaburu maot. Kumaha atuh sanak kami supaya iman jeung percaya? Abu Bakar, sahamane Abu Bakar saksian kami. Kami senang percaya ke Nabi Muhammad. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Akhlak nak Kanjeng Rasul. Teh hayang dihormat, teh hayang dimulyakeun, teh hayang diajeng-ajeng. Pada aing ajengan, pada aing ustad, pada aing ulama, pada aing kiai, pada teu dionang, teu daek datang kana budak. Pada aing teh pangkolotna di dieuna, seuna kala ka batur deui, batur deui. Tah, Kanjeng Rasul mah teu kitu. Cilaka. Paingan atuh ahli tasawuf, ahli tauhid, ahli marifat ngajelaskeun hampura ieu serius. La ilaha illallah la maujuda illallah la ilaha illallah la maujuda illallah yo lakna teh cenah lakna pi eta teh la ilaha berarti ilah Allah kabeh ilah teh isim nakiroh berarti maknana loba ilah teh berarti loba naon wae ilah anu sok jadi ilah teh rahasia ilmu ilmu jadi ilah ngarasa pang bener ngarasa pang bisa ngarasa pang hadena sehingga ngagogoreng jeung ngajejeleng ngahina ngarendahkeun ka nu lain berarti ilmu anu aya di dirina eta jadi ilah sedengkeun la ilaha eueuh ilah kabeh kudu leungit. Naon deui anu sok jadi ilah? Angkat jeung jabatan. Aing teh sekretaris lurah. Aing teh bendahara lurah, loba duit, nah. Tah, mun kitu loba duit loba nyawer. Was. Cirinya sia. Oh, pake baju ansor mah ieu. Murah, ieu anak buahna menteri Kiai saha teh? Kadunungan teu apal saha? Hah? Raina Yahya Sakup. Ustaz Jae. Eta mah urang kelurahan. Tah geuning kitu, Bu. Kade berarti nu jadi ilah teh pangkat, jabatan, pakaian, duit, budak, pamajikan, motor, mobil, imah,
kabeh bakal jadi ilah. Kudu leungit kabeh. La maujuda illallah anu nampak jeung hadir anu nyata. Katingali jeung karasa kurang teh, lain pangkat, lain jabatan, lain ilmu, lain duit, lain mobil, lain imah, lain sagala rupa, termasuk lain jamaah. Illallah angin kamulyaan keagungan kajamalan Allah. Kitu tah. Berarti masih keneh anu ngaku ajengan punung ku sabab teu dionang berarti lain ajeng. Aing rada serius ya. Tigarut ieu. Soalna datang ka dieu teh ka dulur sabenerna mah. Da ti dieu mah lamun teu Tigarut ti Cikolewa atawa ti Mahmud, leres. Sedangkeun Mahmud mah nya ka mana deui atuh. Jalurna ka ditu. Aya nu jalur ka Banten, nya ka Cirebon. Ari Garut mah sama Garut oke ka ditu ka Cirebon. Da Garut mah gelarna teh Aceng atawa Raden. Nya lepangkan, lepangkan, lepangkan. Abdi wasta Dede Suryana Kawangi Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Nah, ini calawang gitu mah. Bin Haji Qosim bisi majar tenu lain. Ewek teh dulur ke orang dia teh sebenarnya. Orang pancakaki. Abdi bin Haji Qosim bin Haji Wijaya bin Haji Sarbini bin Haji Nyot bin Haji Umar bin Haji Umar bin Eyang Jauhari bin Eyang Pajri bin Mama Salingi bin Abu bin Ibu Fatimah Cibiuk binti Eyang Wali Jafar Sidik Haruman coba sok pernah jarok ke Haruman. Kayak cuna kajian lapangan lah kali, tong jauh-jauh tuh. Itu sah. Ayang Wali Jafar Sidik Haruman bin Abah Mas'ud bin Arsawi Kuna bin Wirabangsa bin Sutabangsa bin Prabu Cakrawati bin Adipati Limanjaya Kusuma Pasir Astana Atanapi Sunan Cipancer bin Eyang Prabu Siliwangi. Petet-petet oge turunan Siliwangi. Sana dulur ka mana ieu nyambungna sareng Cirebon sarua. Eyang Wali Jafar Sidik Tegadung Rama Abah Mas'ud ditikahkeun ka Murang Kalina Syekh Abdul Jabbar. Syekh Abdul Jabbar teh Murang Kalina Syekh Faqih anu aya di Tanjung Simuru Samarang. Syekh Faqih teh eta teh muridna Eyang Tanjung Simuru, Eyang Tanjung Simuru putuna mama Badrujaman atawa mama Balelan teh. Mama Balelan teh putuna Syekh Syarif Hidayatullah Cirebon. Ya mungkin nih kita dulur-dulur kene. Aya oge anu nyamuk ka ditu. Di Cigolewa teh, di Mahmud teh, ka Eyang Muhyi, Syekh Muhyi Pami. Sarua Syekh Muhyi Pami jangan oge lungsuran teh si Syekh Syarif Hidayah. Dulur kene. So, teh teh malolohok. Itu mah kana ieu kade, ka dulur mah kudu bal. Kudu bae mentong nyiksa ka dewek balik ngaji soalna ayeuna mah rajian teh lain beuti urang wae. Polisi teh ngarajianna teh beuting. Balik ngaji, prit dicegat. Ada apa pak? Minggir dulu. Ada razia loh. Saya balik ngaji pak. Ini liatin. Mik nggak oke mereka blokir. Saya balik ngaji lihat pak di kopiah di udang-udang di sarung di jas. Saya nggak percaya. Banyak teroris. Diperiksaan lu pas muka karena bagasi. Atau dijemput karena motor, eh nggak gantung ayaran nol. Ayah opah, ayah wajib, ayah daging, ayah sate, tawas ya. Cok polisi bener, senang kembalik ngaji, kusabab ayah be beas. Akan awas ya ngomong beas, haji. Ayah besek, besek kembalik tahmin. Ayah beas. Cok polisi bener, senang balik ngaji. Nah, sudah eta anu lima lamar beureup, eta meunang nyawer sateu mati Ustaz Jae. Itu benar seuneu pembalik ngaji ku sapa sagala aya seuneu imah. Selamat, Pak. Kade teu nyilakakeun bewe balik ngaji. Makana kudu aya teh kabeh. Ustaz, kulahai. Aing sura seuri. Tak itu aja masalah warga ini salah harus nama
terus aja wargi sarusan Agus sarajan mun di badal ngabadalan abi di komplek nehna teu nulis-nulis we makana sok gagayaan lalagaan astagfirullah rabbal ya kan gitu kok ojo nanti bisa ragu itu ih kemana ganti tatung nu kitu wae. Jadi lewe-lewe oke dah nges bosan itu hayang curi tapi kan kak kura-kura curi di dinya eh jika bapak tukan segala rupa ganti tak iya omo iya ngesara rapu iya bakal marah omo iya iya sadayana oke bakal marah makanya sepuh kapungkur mah iya sepuh kapungkur mah arah rapal iya ayo gering nadong nanya gening mau ngadodoho boro sok di Allah kita ngelih baik canda harfok ya datang tara merenya mo ada tempo oh geningan sok meren tempo tara menain mau kade tong kanjong jonan tei pedah loba duit kade tong kanjong jonan tei pedah nikmat hirup kade tong kanjong jonan tei ih bakal urang teh bakal mah ku sabab maut mah lain rahasia RW tapi rahasia Allah aya Pak RW aya Pak RW mana sugan teh lain tukang silat Pak RW kira ka komplek deui Pak RW kebarana siapa RW barokah kene tong buluak liuk sieun ku bajona tah geringan kitu ari maot mah rahasia Allah mun aya cing seuna hurunyung jol datang ceuimas ka jam 12 maot aya ceuimas aya aduh sia jam 12 ku imas ku sabab rahasia lain rahasia RW maot mah ku sabab lamun rahasia RW anu geulis tong kamarna tuh salaki nak gelas untuk para raib itu sabab naksir itu sabab lain rahasia RW rahasia tuh makana ini kudu hati senapi abi madang ora kene pemuda kene ayah pemuda diri ayah parawan ayah parawan ayah oh parawan kene sekarang kamu mah tak acan gitu akhir ku abi sing menang duda dudah boga mobil, boga imah, gajinya 100 juta daripada pamuda motor kita boga. Ulun oke mentaan ka bapana urut bapana kuntu. Mau mending dudah mending perjaka. Toh, kade rasa maneh ngora kene, rasa maneh pamuda kene, rasa maneh tanaga kuat beleng kene. Ih, maot mah teu aya nu apal. Nya kudu hati-hati makana lanjutkeun nana geringan nadong teh teu paduli ni awat terus bisa jengker geningan gitu tah sholatullah itu yang terakhir
karena kelahiran Kanjeng Rasul teh supaya emut karena akhlakul karimah Kanjeng Rasul. Sababna li utammima makarimal. Itu kan nyampurnakeun akhlak Kanjeng Rasul teh. Kade bisa anu ngaku cinta ka Kanjeng Rasul, ngaku Islam, ngaku iman, tapi sanes akhlak Kanjeng Rasul anu dituturkeun tapi kalakah akhlak Abu Jahal sareng Abu Lahab. Cedikan, pidikan, tekaupan, ngewaan, gunungan, harak kabatur, geuleuh ka sasama. Kade tong goreng hate ka batur, kade tong goreng hate ka sasama, sabab hakikatul wujud ya hakikatna sagala nu apa anu aya ieu lahir jeung batin teh salarasna mah hakikat Allah. Allah keur pelajaran we keur urang eta mah. Tah kitu heula, salarasna mah ieu teh panjang keneh anu ku abdi bade ditugikeun teh, tapi intina mah imah kaong nyambungkeun we abdi babarajaan sareng urang dieu sing goreng urang teh wae. Urang teh bu makana ye sinya ah kadulur teh awas muntanya ah bencetan tak itu pengintanya hapuntan kasubun didoakan ku abdi sadayana ya program Ustaz Agus sarang ajengan-ajengan setempat wilayah sadayana sing hasil maksad jeung cita-cita amin urang kali urang sadayana sing soleh sing soleha amin ya sing dijauhkeun tina musibah balai petaka amin ya tak itu taeta ngadoa nu sae-sae ngadoa nu awal mentong ieu contohna Gusti sing jauhkeun tina musibah tah ieu pananganna eta teh nolak musibah sok kararieu nya mugi ya Allah musibah sing ditebihkeun ti urang sadayana pamuda pamudi urang sadayana entong aya pergaulan bebas amin entong kabawa sakaba-kaba amin sing dijauhkeun ayeuna teh jaman akhir jaman loba lini loba gempa ngabangun sadayung-jangkung kalah rukuk sing ditebihkeun ti urang amin sok sing laluhur ya oh dadah assalamualaikum warahmatullahi Allah wa barakatuh. Gelis, bentar. Jazakallahu khairan katsiran ka Bapak Ustaz dan para tausna dugi ka usiahna. Mugia tausiahna tiasa jantan ilmu anu manfaat kami urang sadaya.